Sebutkan lugawi sebab tina majaj teh dibagi sang santri ayah sabaraha. Opat hiji majaj lugawi, dua majaj syar'i, tilu majaj urfi urfan aman, kaopat majaj urfi urfan khosom. Coba orang mencari istah. Ayo betan juara maknuna. نهور تقال حضرات صوفي أو لغوي والمجاز مرسل هاري orang Medan ya, ayat mana? Orang Medan ngaji tuh. Santri, oh itu di tukang ayat tuh batu ngaji. Nah sebenarnya jauh-jauh mana di Medan ngaji, di Aceh, di Medan jauh tadi. Kudu benar ngaji nak. Supaya datang tadi itu jadi hebat ilmu segalapan, jadi ulama warasatul anbiya. Amin. Beda deui jeung urang buluheun deukeut sakilo ge datang, coba ke Medan maka ditu ka Aceh, Sumatera Utara. Ataupun teu datang ku sapa-sapa ting naik mobil mah. Wah, seminggu. Kapal 2 jam setengah mah. Taksi benar ngaji nih. Jadi astainu di mana astagdiru? Nyuhunkeun kamampuhan kaula ka Allah. Ai atlubu minhul i'anah, mohon pertolongan, mohon alal iqdar dimampuhkeun ku Allah nganggit kitab alfiyah. Jadi ajaran musannif pertama i'timad ka Allah. Sebab dina nyusun kitab tanpa pertolongan ti Allah sulit. Tapi dengan adanya pertolongan Allah, memang ku Allah geus dibere taufik, geus dibere futuh, geus dibere ilham nyusun kitab diuk 10 jam teu karasa. Sehingga iktimad pertama ka Allah, nyuhunkeun ka Allah dimampuhkeun ngangkit kitab alfiyah. Aipinat ni qasidati alfi baitin min bahril rajaj. Nyuhunkeun dimampuhkeun ku Allah Subhanahu wa taala menyusun qasidah ilmu nahwu anu jumlahna 1000 bait 2000 syatar. Atau separo satar ke separo bait. Sepotong bait amun 2 satar berarti 1 bait, 1000 bait 2000 syatar. Maqasidun nahwi ay jullu maqasidi. Ilmu-ilmu nahu anu penting itu mahwiyatun biha memang terkumpul di dalam kitab alfiyah. Sehingga tinggalin kitab hasyiatul hudud la kulluha. Bukan semua ilmu nahu ada di dalam alfiyah. Bukan semua ilmu nahu berada di dalam alfiyah. La kulluha. Hanya maqasidun nahwi ayat jullu maqasidih. Garis-garis besar ilmu nahu, qaidah qaidu ilmu nahu, anu paling penting-pentingna ilmu nahu memang mahwiyatun biha terkumpul di dalam kitab alfiyah. Bukan berarti semua ilmu nahu ada di dalam kitab alfiyah. Itu maksud maqasidun nahwi maka aitullu maqasid. Maka biha bimakna ba bimakna fi majaj istiarah tabaiyah fil harfi takrir jang kuzwini takrirmu ayyukola tubbiha al-irtibatu ala wajhi dharfi al-irtibati ala wajhi filosofi bijamihi mutlaki al-irtibati fi kulli yukira musyambah bih wahwa al-irtibatu ala wajhi filosof wa hudifa minhu musyambah wahwa al-irtibatu ala wajhi dharfi fasaro at-tashbihu minal kulliyati ilal bisiyati fatusta'aru kalimatul ba'i al-mawdu'atu dijuz'iin min bisiyati al-mushabbah jadi dijuz'iin min bisiyati al-mushabbah ala sabiril majazil lughawiyil mufradi bil isti'arati at-tasrihiyati at-tabahiyati bil hati ba'da jaryaniha fi muta'allaqi. Tadi cenah geus disebutkeun majaz diulang majazuhum
Disebut lugawi sebab majaj, di pertama dibagikan opat. Hiji majaj lugawi, dua majaj syar'i, tilu majaj urfi urfan aman, kaopat majaj urfi urfan khoson, sebagaimana dalam bed. Kilahuma syar'iyun au. Tina pembagian majaj anu opat anu dimaksud ku majaj ulama ahli bayan yaitu majaj lugawi wahia majaj lugotan. Majaj lugawi mufrad. Disebut mufrad margi tina majaj lugawi dibagi dua pokok pertama. Hiji majaj lugawi mufrad, kedua majaj lugawi murakab. Summal majaz qad yaji mufrad wa qad yaji. Majaj juga berbilis istiara. Disebutkan istiara sebab tina majaj juga mufrad maupun murakab terbagi aya anu mursal, aya anu istiara. Apabila alaqohna musyabahah maka disebut istiara. Fa in takun ulqatuhul apabila ala kona guair musyabaha baina maknal asli wa maknal farai atau antara mana asal jeng mana anyar atau antara mana musyabah jeng musyabah temusyabaha maka disebut majad mursal. Anu cek dina samarkadnya pala yusamma isti'arotan wa illa sumia isti'arotan tamsiliatan. Anu cek dina qaidah mama syatibi rahimahullahu ta'ala wa in takunan goyroha fa mursalu wa majaj jugoi mufrad bil istiara. Tasrihana disebutkan tasrihana sebab dina istiara di dia ditutur musabah be dibuang musabah. Di mana dina majaj atau istiara ditutur musabah be dibuang musabah maka disebut tasrihiyah. Cek kaidah sarahatu fahiya mahudin bihi ulit. Nah disebutkan tabariyahna cek dina samar kondi wa illa fal istiarat utabayatun di jaro yaniha filab dilmat uri. Apabila istiarah berjalan dina kalimah fi'il, berjalan dina kalimah isim fa'il, isim maf'ul atau dina kalimah huruf maka disebut istiarah tabaiyah. Fal illa fal istiarat utabayatun anu cek juar maknun fal labdu injin san fakul asliya wa tabaiyatan ladar wasfiyah atawa dina bet fa in jarabi filin au fatabaiyatan itu harus hafal rumus-rumus kaidah-kaidah asal syarat tabaiyah. Dina tabaiyah dibagi anu fil fi'li aina fil harfi biha di mana fiha berarti fil harfi ba ilsaq di mana dzarfiyah fiha. Jadi maqasidun nahwi mahwiyatun biha masalah-masalah ilmu nahwu garis-garis besar ilmu nahwu terkumpul di dalam kitab Alfiyah. Bukan semua masalah ilmu nahwu berada di dalam Alfiyah. Cuma yang penting-pentingnya, kaidah-kaidah pentingnya memang dikumpulkan Kuki Musoni di dalam kitab Alfiyah. Tuqarribul aqsa bilabdi mujazi. Dina lapat tuqarribu. Asal mana tuqarribu mah ngagampangkan, ngadeketkan Alfiyah karena makna anu jauh.
Alfiah ngadeketkeun berarti di dieu istanbadat akli. Sebab anu ngadeketkeun, anu ngagampangkeun mah adalah Allah lain kitab Alfiah. Maka isnadna tuqaribu kana dhamir anu buat dibalikeun kana Alfiah disebut isnad majaz akli. Di mana aya isnad majaz akli? Maka kullama wujida isnadu majazin akliyin wujidatil isti'aratu bil kinayah. Wa kullama wujidatil isti'aratu bil kinayah wujidatil isti'aratu tahliliyah. Tetapi ieu kaidah hanya kaidah aglabiyah, mayoritas, bukan qat'iyah, bukan kepastian. Jadi isnad tuqaribu kana dhamir buat balikan alfiya isnad majaz akli sebab anu ngadeukeutkeun anu ngagampangkeun adalah Allah. Alfiya hanya sabab. Sakumaha tingalina kitab Hasyiatul Hudari idil muqaribu haqiqatan billah. Karena yang mendekatkan yang memudahkan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, aina tuqaribuna? Dina qarraba yuqaribu fi'il bimakna tusahilu berarti tuqaribu bimana tusahilu didinya aya majaz isyarah tabaiyah fil fi'li takrir endang jampang begitu pula bilaqtin mujazi ba nah ba irsaq dia bi makna ma istiarah tabaiyah di pil harfi manana tuqribul aqsa sebab ngaji kana kitab alfiya bisa ngaji kana kitab alfiya nah jadi penyebab karena gampangna makna-makna anu sulit lapad-lapad anu sulit bisa bilaqdin munjaji serta lapad anu disingkat anu diringkas artinya di mana urang ngaji kana alfiya paham kana kitab alfiya lapad-lapad anu sulit insyaallah akan mudah wa tabsutul badla biwa'din munjaji wa tabsutul badla tabsutu bimakna tuwassi'ul ata' bimakna tuksil ifadatal ma'ani tabsutu asal makna ngajembarkeun tapi maksudnya dia tuksil bahwa alfiyah memberikan faidah makna yang banyak berarti tabsutu bimakna nyata tuksiru di dia sami ayat majaz isti'arah tabaiyah fil fi'li silakan Mang Juhadi takrir bimaya itu benang bil wa'di gitu. Jadi di dia teh hiji istiarah tamsiliyah gitu. Dua bisa istiarah tasriyah, bisa istiarah bil kinayah, katilu bisa istiarah tasrihiyah tabaiyah gitu. Sakumaha nu parantos ditakrir makna tuqaribul aqsa bilaqdin mujazin wa tabsutul badla biwa'di munjazi ngagampangkeun kitab alfiyah artinya sabab paham kana kitab alfiyah sabab ngaji kana kitab alfiyah makna-makna anu sulit lapad-lapad anu sulit bakal mudah bakal gampang serta bisa lapad anu dengan lapad anu diringkas begitu pula watabsutul badla diwa'di munjaji ngalobatkeun kitab alfiyah anu diserupakeun kana ngajembarkeun al badla ngalobatkeun naon mamere mesihan biwadi munjaji kalawan janji anu lestari biwadi ai muafan sarian lapat biwadi munjaji pun di dieu wal ba'u sababiyatun benang ba sababiyah sebab janji anu pasti kadua benang ba biwadi munjaji bi makna ma'a itu pun ba sababiyah benang ba bi makna ma'a otomatis dirinya ayat istiarah tabaiyah fil harfi. Kumaha biwadi munjaji? Upami surahan Syekhuna almarhum Mama Sanja macan upami urang maca kitab salah make patokan alfiyah kari-kari ka neraka.
bakal-bakal ikojayan cenah ku kimusoni bisa saja terjadi mungkin karomahna Allah ya Allah, mungkin karomahna ulama ya Allah, kimusoni dibere ku Allah, dibere syafaat, tapi tetap tidak akan ada satupun yang bisa memberikan syafaat sebelum syafaat tersebut dibuka oleh Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa taqtadi ridham bi ghairi sukhti. Lapan taqtadi di mana tatlubu. Nyuhunkeun. Asal wa taqtadi nyuhunkeun kitab Alfiyah. Nu nyuhunkeun Alfiyah apa kumusonifna? Kumusonif. Jadi isnadna taqtadi kana domir anu buat dibalikeun kana Alfiyah, di situ pun aya isnad majaz akhri. Karena anu menta ka Allah teh lain Alfiyahna. Kumusonif anu pengarang kitab Alfiyah. Berarti di dieu ge sami isnad majaz akhri. Maka ini di talibunati muhabisabatiha. Anu nyuhunkeun ridho Allah kimusani pengarang kitab Alfiyah sanes kitab Alfiyah. Nah, maka isnad domir taktadi istad taktadi kana domir buat balikan Alfiyah itu disebut istad majaz akli. Anu takrif istad majaz akli isnadu syai ila ghairi mahwalah. Ngaistadkeun hiji perkara kana lain kuduna anu cekna juar maknun wasani ayusnadanil mula basilaisa atau cekna kudu juman isnaduhu ilad ladhi laisa lahu balli mula basin wa qad awalahu. Antak sandir al-futuhiyah mengaji mumpatilir talar kitab-kitab alat matalar Alfiyah na juar makna kudung jumana terus sampai samsia manteng talar kitab alat. Sebab alatnya juga pacu menurang reka sawah mau pacu. Tapi lamun urang ka sawah teu mau pacu atuh capek pandangan urang kokorosokan. Jadi talar, kalau lamun geus ditalar insyaallah bakal gampang. Kumaha cenah aja hese teh nu gampang. Keur minimal sapoe mampu anu paling belet 10 bet. Paling belet 10 bet sapoe. Ayo 10 bet sapoe. 30 poe sabulan 300 bet. Satahun geus 3000 bet. 3600 bet. 3600 bet itu Alfiyah 1000 bet. Juman 1000 bet 2000. Juar maknun 300 lebih. Sulang sakian, juar tauhid 12 pan beres. Satahun mun bener mah eh teman bener gua kaya. Kan eta apa? Kudak malar saminggu satahun teu. Semangat anu tinggi. Ngeunaheun geus dihafal mah geus ditalar mah ngeunaheun nikmat. Emang capek awalnya, tapi enak kali itu. Mending capek setahun dua tahun tapi senang seumur hidup. Wa taqtadi ridom bi ghairi sukti ajengan musannif nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala mugia ye kitab Alfiyah teh sing kenging kariduan Allah Subhanahu wa taala tanpa bendu. Jadi rito anu sama sakali teu aya bendu. Aya rito dikaidan ku bi ghairi sukti. Tinggalina kitab Hasyiatul Hudhari. Qawlu bi ghairi sukhtin al-isharatu ila annaha tatlubu ridhon mahdhon. La yusaybuhu sukhtu wala min wajin ala haddi qawli ta'ala wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Ajengan musannif pengarang kitab Alfiyah nyuhunkeun ka Allah mugia ya kitab Alfiyah kenging kariduan ti Allah tanpa bendu artina ridho anu betul-betul murni ti Allah teu aya kebencian sama sekali. Teu kacampuran ku bendu sama sekali. Sebab aya ridho tapi bisukti. Jadi ridho bi ghairi sukti. Aya ridho bisukti. Aya sukti bi ghairi ridho. Upami Syekhuna almarhum Mama Sanja rahimahullah mugia kuburanna jadikeun taman surga ka Allah. Nyontoan di ngariton di gari sukti rito bi gari sukti mah jiga santri ka sawah dapan santri ditu masuk macul aing baheula sok ngoyos tandur macul. Ai di Al-Futuhiyah mah santri teu macul naon atuh kiai teu boga sawah. Teu usaha teu bogana naon disangka ku batur mah usaha teu usaha teu naon. Mutajaribin. Manih bae syukur ka Allah loba bae atuh
disyukurkan, disedekahkan kerasa etik baik konaat itu adalah prinsip. Mantas santri alam utuhnya berdiri di sana itu tentang dunia sebab itu bukan sawah tunggu lagi.